Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallah. Alhamdulillah para bagi salena. Biasa petang di dinten Sabtu kaping 11. Mudah-mudahan orang sadaya aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sareng mudah-mudahan orang sadayana sing betahun roh orang dina jasad orang. Amin. Salagi orang can siap bekalna ulah bakal dicabut roh orang katanya. Amin. Para bagi sadayana sim abdi ayeuna bade nyarioskeun hiji ulama nyanak 5 pertarosan ka 700 ulama aliwaralan anu 700 ulama teh sami hita gitu kabayang lamun ayeuna aya hiji jalmi naroskeun ka hiji anjingan atawa napi ulama atawa napi kiai atawa napi ustad gitu nya tong bujang-bujang 5 perkara saperkara wae gitu nya tong bujang-bujang ka 700 ka 10 kira-kira anak kumaha tah. Jawabana wallahu alam tah kitu para risalahna. Tah ieu teh anu naros teh ulama ka 700 ulama 5 perkara nyana pertarosana teh tapi walerana anu 700 sami tah kitu para risalahna. Tanya keteranganna para risalahna nya. Orang awas kana lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala saqiq ibnu ibrahim rahimahullahu taala sa'altu sab'ati alimin an khamsati asya'a fa kulluhum ajabu bi jawabin wahidin qultu manil aqilu qalu al aqilu man lam yuhibba dunya hiji anu kaduana qultu manil kayisu qalu man lam tagurruhu dunya ta anu kaduanya. Iya. Yeah. Anu katiluna pertarosan ulama ka ulama anu 700. Kultu manil ghaniyu qalu alladhi yardha bima qasama Allahu lahu. Katilu. Opat, kultu manil faqihu qalu alladhi yamtani'u min talabi ziyadati, min talabi ziyadati. Ta anu kaopatna. Anu kalimana kultu manil bakhilu qalu alladhi yamna'u haqqallahu ta'ala min malihi urang hartosun para wong sadayana Allahu alam wa qala syakik ibn ibrahim alaihi ibrahim rahimahullahu ta'ala wa qala sareng parantos ngadawuh saha syekh syakik bin ibrahim rahimahullahu ta'ala saur saya sakit, saal tu geus naros kaula, geus nanyakeun kaula, atawa nepi saal tu nanyakeun kaula. Sab'a mi'ati alimin ka 700 jalmi alim atawa nepi ulama. Ulama. An khamsati asya'a tina 5 pirang-pirang perkara. Tah kitu panulisanna. Pakulhum mangka ngawaler sakabeh na alim sakabeh gitunya ajabu ngajawab sakabeh alim bijawabin wahidin kalawan jawaban anu sahiji fakuluhum maka sakabeh jalma alim sakabeh ajabu ngajawab sakabeh jalma alim bijawabin wahidin kalawan jawaban anu sahiji sama kartos para wisina kartos ari pertarosan anu kahiji saur syekh sakit kultu nyarios kaula manil akilu eta saha jalmi anu berakal kolu mangka ngawaler sakabeh ulama atau napi sakabeh alim al-akilu ari jalma anu berakal
man lam yuhibba dunya nyaeta jalma anu henteu mika cinta kana dunya. Dunya ana sabab eta jalma anu berakal apaleun kana dunya bahwa dunya teh engke di akhirat bakal dijelmakeun seperti nini-nini anu rembes nu goreng patu. Cek eta nini-nini kajalma anu mika cinta kana dunya waktu di alam dunya na wae bulan. Nah apal anjeun ka kaula ai saur eta jalma naudzubillahi min dalik ye cenapan anjeun teh anu dibeberi ku anjeun waktu di alam dunya kaluar pagi datang sore ngabeberi kaula tah jelma anu diudag-udag waktu di alam dunya teh kieu bingung eta jalma apalagi sadayana nya akhirna nini-nini anu goreng patut dialungkeun ku Gusti Allah ka neraka gitu. Saur eta nini-nini Gusti abdi terido dialungkeun ka neraka lamun henteu jeung jalma anu mika cinta ka abdi waktu di alam dunya na wayahna we nuturkeun jadi naon eta nyetrum gitu nya naruntuy naruntuy na jandi mung-mung ge tapi dah hatena cinta ka alam don dunya. Mudah-mudahan orang saya dihindarkan tina cinta alam don dunya ya tegasna cinta dunya kitu nya. Anu kahijinya anu kaduana palawarga sadayana kultu nyarios kaula saur Syekh Saqiq manil kayisu eta saha jalma anu cerdas kitu qalu mangka ngawaler sakabeh jalma alim tanapi sakabeh ulama anu 700 teh man lam tagurrohu dunya nyaeta man nyaeta jalma lam tagurro anu henteu nipu ku ka eta jalma saha atanapi naon lain saha naon adunya don dunya. Jadi dunya teh teu bisa nipu ka jalma naon anu cerdas teu rek ditipu ge hese mungeun kitu nya najan lomba ge eta alam dunya di jalma anu cerdas tetep hare-hare kitu nya bahkan kumaha dunya sakitu seueurna di naon dijalurkeun dina jalan Gusti Gusti Allah jadi manfaat nya dikumpul-kumpul tadi sakuan wae gitu nya kalau bisa dina eta jawaban para ulama anu 700 anu kaduana anu katiluna saur Syekh Saqiq naroskeun ka ulama anu 700 teh kultu nyarios kaula saur Syekh Saqiq manila goniyu eta saha ari jalma anu beunghar gitu nya. Qalu mangka ngawaler anu 700 alim atanapi ulama alladzi yardo nya eta jalma anu beunghar teh nya eta alladzi yardo jalma anu rido bima kalawan perkara qasama Allahu lahu anu parantos maparin Gusti Allah lahu kaeta jalma. Jadi teu panasan tatangga di pasihan mobil mahina motor akeun bae we anguran nyarios kieu dina manahna tanapi dina manahna mah kitu nya. Gusti alhamdulillah tetangga sebelah di pasihan mobil sugan we abdi tiasa namo ta kitu teu panasan gitu nya. Tah eta jalma anu geung beunghar malihanan dina sapalih hadis mah palawarga sadayana saur Kangjeng Rasul laisa lawani nya henteu ari jalma nu beunghar teh nya nu beunghar harta loba aya nu beunghar harta loba mah eta lain beunghar aya nu beunghar mah nya eta nu beunghar hate kitu para wisadana kitu laisa gina angka saratil ardi walakinal gina gina nafsi eta kitu nya keterangan teh nya lain ari jalma anu beunghar anu loba harta lain sareurkeun sareurkeun Rasul aya nu beunghar teh nya eta beunghar hate kitu nya tadi teh ya kitu nya teu panasan beunghar teh eta teh anu sabaka sabari jeung anu katilu anu katilu na anu kaopat na mah palawari sadayana saur Syekh Saqiq kultu nyarios kaula manil faqihu tuh eta saha jalma ari anu faqih ngarti anu faqih anu ngarti gitu nya qalu mangka ngawaler sadaya anu 700 alim gitu nya saur anu 700 alladzi yantafi'u min talabi ziyadati tuh nya eta jalma anu ngarti teh yantafi'u anu kacegah nya alladzi nya eta jalma yantafi'u anu kacegah eta jalma min talabi ziyadati tina
nyuprihna paleuleuwih gitu nya. Tara lamun cek bahasa gaya naon barenan naon itu memperkaya diri gitu nya. Tara memperkaya diri eta saha teh jalma anu fakih ngarti manu fakih mah gitu nya. Saya namanya qanaah gitu nya. Gusti Allah masihan 1000 ya 1000 ditampi mah. Gusti Allah masihan 100 juta 100 juta ya ditampi gitu nya. Bari eta teh pamasih teh Gusti teh dijalurkeun dina jalan Gusti Allah. Allah dibagi-bagi gitu nya. Itu pangarengsehna. Anu terakhir nya eta saur Syekh Syakik bin Ibrahim rahimahullahu taala kultu nyarios kaula gitu nya. Manil bakhilu eta saha ari jalmi anu bakhil. Bakhil. Terang bakhil? Pedit. Pedit karet gitu. Kalu mangka ngawaler sadaya ulama anu 700 ari jalma anu bakhil teh nyaeta alladzi yamna'u haqqallahu taala min malihi. Alladzi nyaeta jalma yamna'u anu nyegah eta jalma haqqallahu taala kana hakna Allah Gusti Allah ya. Kana hakna Allah taala ya. Min malihi tina hartana eta jalma katanya. Jadi gitu nu pendit mah gitu. Boro-boro sedekah nu sunah nu wajib oge hoream ngaluar. Halkeun zakat. Ari sedekah wajib teh nyata zakat teh eta hak Gusti. Gusti Allah kewajiban urang sadaya. Sadaya pan seueur nya para ari sedayana. Bayar zakat. Tara daek bayar zakat teh eta nya. Tah jalma nu bahil teh kitu. Mangkana kita di akhirat teh jalma nu bahil mah masyaallah gitu nya. Jalma bahil mah nya ditamsilkeun teh pohon dina naraka. Terus dahana ngarumai ka alam dunya. Begitu bahil mehna nyokot dahana. Nyokot dahana gitu. Di mana mau teh ka bawa itu. Jadi asup kana naraka mal mung di akhirat itu jalma bahil gitu. Mudah-mudahan orang sana ya entar dicantengkeun jalmi bahil. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tak itu para warga sadayana nya mudah-mudahan ieu keterangan teh aya guna sareng manfaatna khususna kanu ngaoskeunana umumna kanu ngadangukeunana anu larasna eta tina agama anu lepatna tina kabodoan si abdi. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.